Mikaweruh pupuh. Sateu acan mikaweruh pupuh, saena urang wawanohan heula sareng wangun karangan. Wangun karangan anu dimaksa di dieu nyaeta wangun karangan anu miboga unsur kaendahan. Wangun karangan anu miboga unsur kaendahan istilahna nyaeta sastra. Wangun karangan dina sastra Sunda kabagi tilu nyaeta anu kahiji wangun lancaran, anu kadua wangun drama, sarta anu katilu wangun puisi. Wangun lancaran. Wangun lancaran nyaeta karangan rekaan atawa fiksi. Anu eta carita teh bisa wae eueuh dikieuna lantaran rekaan tea wanguna atawa bentukna henteu kauger atawa henteu kabeungkeut ku aturan dina cara nulisna. Contona bae carpon. Saperti anu minggu kamari ku hidep parantos diajar. Minggu kamari teh pan hidep parantos diajar perkawis carpon anu jajarna ganjaran ka budak bager. Wangun drama. Wangun drama bisa wae mangrupa teks paguneman atawa percakapan. Tangtosna bae hidep sadayana parantos diajar. Waktos nuju kelas 4. Waktos nuju kelas 4 hidep sadayana kantos diajar teks paguneman anu jajarna hadiah pikeun kebon binatang. Nuju kelas 3 oge hidep kantos diajar paguneman nyaeta carita munding jeung buaya. Wangun puisi. Kedah diperhatoskeun yen istilah puisi dina basa Sunda henteu sami sareng istilah puisi anu aya dina basa Indonesia. Anu dimaksad sajak dina sastra Sunda nyaeta puisi dina sastra Indonesia. Sedengkeun anu dimaksud puisi dina sastra Sunda nyaeta sakur wangun karangan anu kaugar atawa dina cara nulisna ku aturan. Ayeuna urang lajengkeun kana pupuh, mikaweruh pupuh. Anu bakal dipikawano kalawan jero ku hidep ayeuna pupuh. Pupuh mangrupakeun salah sahiji wangun puisi. Wangun puisi sejenna anu parantos dipikawano ku hidep nyaeta sajak jeung pupujian. Ngeunaan sajak jeung pupujian hidep parantos diajar nalika hidep nuju kelas 4. Ugeran pupuh. Aturan atawa ugeran anu meungkeut puisi pupuh nyaeta anu kahiji ayana pada, anu kadua ayana pada lisan, anu katilu ayana guru lagu, jeung anu kaopat ayana guru wilangan. Pada nyaeta bait dina basa Indonesia. Pada lisan nyaeta baris dina basa Indonesia. Dina basa Sunda aya istilah engang. Istilah engang dina basa Sunda nyaeta suku kata dina basa Indonesia. Hidep teu meunang salah nyebut. Omat nyebutna teu meunang jadi engang, tapi engang. Lantaran lamun robah cara nyebutna atawa salah nyebutkeunana tangtuna hartina oge bakal beda. Engang hartina suku kata, sedengkeun nyaeta sabangsaning sato anu bisa hiber sarta sok nyeureud. Guru lagu nyaeta sora vokal dina engang panungtung atawa sora panungtung dina unggal pada lisan. Guru wilangan. Guru wilangan nyaeta jumlah engang dina unggal pada lisan.